ucu kenaan eta didinya nya. Ih, Cuk. Naon? Ada ucu kenaan di dieu? Aing keur niis goblok len ieu teh ngabuburit len disangka aing rek bunuh diri. Tidak. Nyalain pada mun loba empang ge bising gitu orang mah. Nya besi ayan jelemak ngagoler didinya pan bisa ku aing pake deungeun sangu. Yuh, aing. Yo, Cuk, weh ini carita euy. Carita naon sia? Yo, eta tetangga tadi maot ngadadak sia. Tetangga sia maot ngadadak. Heeh, teu pugu-pugu. Henteu gering heula. Henteu yeuh, tadi jam 8 urang ngali kene masih mamotoran. Oh, jam 8 motoran kene. Motoran kene. Jam 12 maot, Cuk. Jam 12 maot. Heeh, aneh teu coba teu. Ah, teu aneh goblok. Hari geuning. Ke jam 8 mana motoran kene. Heeh. Itu jam 12 maot. Maot jam 12 na. Teu aneh. Hari geuning kumaha tuh? Nu aneh mah jam 8 manehna maot, jam 12 memotoran. Aing mah burung ini kos itu mah tuh. Cek, naik ke mana, cek? Naik ke mana? Nah, naik ke mana, cek? Mau nyarek balik, aing, ho. Mau ini kerja dong di dia, wae, kayak aing kesambet. Ya, cek, tadi uing ke ima kan itu? Ke ima? Oh. Sarek naon ke ima? Ye, tadi itu uing teh, yo, kalah katilang. Saya ditilang? Heeh, katilang. Di jalan lain? Ya, di jalan, piraku di leweng, atuh, ah. Ku polisi? Ya, heeh, tuh piraku ku RT. Oh, saya mah temawa STNK, mer. Ye, STNK mawa, cek. Sim, teu bogas ya? Mawa sim oge. Oh, pasti eueuh spionan. Yeh, henteu ceuh, henteu araya spion ge aya lengkap. Helm sia teu make ah. Aya lengkap ceuh. Ya, geuning bisa ditilang kitu kunang. Uing eta setangna eueuh. Teu banjut setang. Goblok teh kalian tahu lu cetok di banjut goblok. Aing mah aing pernah katilang baheula. Di mana ceuh? Teu di jalan. Di mana jalan teh kan lega. Oh, di jalan gede atuh di jalan sakieu mah malin tilang goblok cet. Heuh, kunaon masalahna? Lieureun cenah polisina. Hari geuning pedah aing make motor Honda. Heeh. Jaket aing Yamaha. Heeh. Helm aing Suzuki. Heeh. Ditilang aing goblok. Aduh aing mah. Kenapa ditilang, Pak? Sabab cenah teu konsisten cenah. Terus? Oh, teu konsisten kenapa? Heuh, cenah aing motorna Honda, jaket Yamaha ari helmna Suzuki cenah. Tulang wayah nak pas mana kau nulis gitu tah ku aja kela pak ceng teh ku naon tah bapak kau yang ditilang hari gening. Oh, ditilang kenapa saya? Bapak gak saruhan teh konsisten ceng teh. Tu apa itu? Tu lihat baju saya polisi, motor saya polisi, helm saya polisi, nya ceng teh, tapi itu pulpen pilot belum ceng teh. Jelasan si om ya hari aja sebenarnya polisi apa aja nu burung. Ya polisi bener. Oh, eta pun besok bapak rek polisi, polisi rek pilot-pilot aing teh. Tapi sarua tah. Mangkat jaong. Ngambek teh. Mangkat rek ka mana, Pak? Arek ka kantor cina. Rek naon? Arek nyangan pulpen polisi cina. Anu burung dasar tuh, Bang. Eh ngabuburit kieu mah ngeunaheun yeu di kos tempat kos kieu mah. Anjir, aya si Eucu euy. Cek. Naon? Ih, Eucu. Buburit aing. Buset, Eucu puasa teu? Oh, nya puasa goblok. Wah, nu bener, Cek. Heeh, tadi aing sahur jam 10. Nah, Eucu tarawih sok di mana? Di Ronggo Sawi. Jadi masjid setan tarawih mah hidang sia mah. Ari eta dirinya tarawih imamna sok gancang tar ceuk. Good pokoknya mah si pasar. Wah, nu bener. Uset tepuat gancang pabulit. Terus ih, beres tarawih opatan nini-nini pararingsan. Nu bener ceuk. Tarongeng, tarudang deui. Ampun teuing. Mun DKM da beres tarawih nelepon ambulan ka puskesmas. Aing ah. Ih, ayeuna tempo ku sia masjidna. Dikuribang make pembatas polisi teh. Pada opatan dupaena. Aing eta nu raripuhna. Alah, imam lagi kuat Pak Buriset banget aja geus beres tarawih teh. Saking ku gancang-gancang lah teh. Gancang pisan. Nah, jungkir jumpalit teh. Anu make sarung teh make celana jero bang geus ripuh we pokona mah. Aduh, lanjut ge geus meulit kana pising. Eta di masjid mana, Cek? Nyaho aing teh nyaho.
aing burung dasar aing hese ngomong jeung kos gitu malah aing